بسم الله الرحمن الرحيم. Anu ngocor ke alam kubur tilunina hadis rasul hiji sodakoh jariah bari ikhlas karena Allah. Dua ilmu anu manfaat bari di alam manfaat. Tilu putra anu soleh ngaduakeun teweleh weleh. Dosa orang lamun ditimbang ibarat budah lautan, ibarat gunung nuluhur serta meni ageng pisan. Peci sanes ciri santri, sanes ciri bisa ngaji. Tapi peci ciri lalaki nu ngabakti kayang widi. Jilbab sanes ciri santri, sanes ciri bisa ngaji. Tapi jilbab ciri istri nu ngabakti kayang widi. Saenyana eta malaikat meberkeun dua jangjangna. Kajalma nu angkat ngaos serta meni ageng pisan. Ari jalma anu angkat ngaos pibekeleun keur jumeneng, maka eta dilebetkeun ka surgana.